الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Untuk ilmu yang dibawa dalam masjid kegiatan Rasulullah mengikuti pengawasan tafsir di masjid menggalang kegiatan untuk ilmu dengan apa-apa kegiatan maka bencana agama bakal iman pada diri kita tapi karena diusahakan mungkin semungkin kita supaya keluarga kurang mereka masyarakat kurang ilmu lah anu nuntun urang tiasa kenal jeung Allah, ilmu lah urang anu nuntun dina ibadah urang, ilmu lah anu nuntun urang sae miturut dari gama sae miturut agama oge sae miturut tidak kadua-duana. Dina sore ieu urang ngawitan dina surah Al-An'am dina ayatna ayat 150. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di tangtung deket bae tong. Deket bae dia. Qul halumma syuhada'akumul ladzina yashhaduna anna Allah harrama hada fa in syahidu fala tashhad ma'ahum wala tattabi' ahwa alladzina kadzabu bi ayatina walladzina la yu'minuna bil akhirati wa hum bi rabbihim ya'dilun. Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum 'alaikum alla tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa la taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq zalikum wassaakum bihi la'allakum ta'qilun. Shadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradih. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ngucap sira Muhammad halumma mriki kabeh ay ahdiru tegese ngahadiraken sapa sira kabeh syuhada akum ing pira-pira saksi-saksine sira kabeh alladzina tegese wong akeh yashhaduna kang nyakseni sapa alladzina
annallaha ing temen sedune Gusti Allah iku harrama wis kaharamaken sapa Allah hada ing iki keharaman ay alladzi tegese kang haram tumuhu kang wis ngaharamaken sapa sira kabeh hu ing hada pa ing syahidu maka lamun nyakseni sapa alladzina ing hada pala tashhad maka ora kena nyakseni sapa sira Muhammad ma'ahum sertane alladzina wala tattabi lan ojo manut sapa sira Muhammad ahwa alladzina ing pira-pira nafsune wong akeh kadabu kang wis gorohaken sapa alladzina bi ayatina kelawan pira-pira ayate ingsun walladzina la yu'minuna bil akhirah walladzina lan wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa alladzina bil akhirati kelawan dina akhir wahum utawi alladzina bi rabbihim kelawan pangerane alladzina iku ya'diluna gawe musyrik gawe syirik sapa alladzina ayusyrikuna tegese padha gawe syirik sapa alladzina qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum la tusyriku bihi syai'a kul ngucap sira Muhammad ta'alau pada mriki sira kabeh ajlu hale bakal baca akan sapa ingsun ay aqra'u tegese baca akan sapa ingsun ma ing apa wae harrama kang wis ngaharamaken sapa rabbukum pangerane sira kabeh alaikum ing atase sira kabeh alla tusriku an utawi an iku mufassiratun an mufassirah alla tusriku ing yen ta aja gawe syirik sapa sira kabeh bihi kelawan Allah bihi kelawan Rabb syai'an ing suwiji-wiji ay ahsinu tegese gawe apik sapa sira kabeh bil walidaini kelawan wong tua loro ihsanan kelawan gawe apik temenan wala taqtululan ojo mateni sapa sira kabeh auladakum ing pira-pira anake sira kabeh bil waqti kelawan mendem urip min ajli imlaki saking alasane kemiskinan min ajli imlaki saking alasan kemiskinan saking oroh-oroh kemiskinan ay fakrin tegese karena alaskan kepakiran tahapunahu kang podo wedi sapa sira kabeh hu ing imlak nahnu narzukukum wa iyyakum wala taqrabul fawahisha nahnu utawi ingsun Allah iku narzukukum ngrezekeni sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh wa iyyahum lan ing iya aulad wala taqrabu lan ojo marki sapa sira kabeh al fawahisha ing pira-pira gawe dosa ay al kabaira tegese dosa-dosa gede kasina kaya zina ma tegese apa wae perbuatan doharo kang wis nyata-nyata apa ma minha saking pawahis wa ma lan apa wae perbuatan batona kang wis batona kang ngumpet apa ma ay alaniyataha tegese terang-terangane pawahis wasirraha lan ngerahasia akene pawahis wala taqtulun nafsa wala taqtululan ojo mateni sapa sira kabeh an nafsa ing awak-awakan allati kang harrama kang wis kaharamaken sapa Allahu Gusti Allah illa bil haqqi angin kelawan hak kal quwati kaya kisos wa haddir riddati lan hadde lan balesane lan hukumane wong murtad wa rajmil muhsani lan rojame wong kang zina muhson zalikum utawi mengkono kabeh albadukuru kang wis den tutur wasakum hale wis merentahaken sapa Allah
wasakum kang wis ngawasiataken sapa Allah kum ing sira wasakum kang wis merentahaken sapa Allah kum ing sira bihi kelawan dalik la'allakum menawa sira kabeh iku takiluna pada ngangen-ngangen sapa sira kabeh ayat tatadabbaruna tegese gawe paham sapa sira kabeh. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddahu wa awful kaila wal mizana bil qisti wala taqrabu lan ojo mareki sapa sira kabeh malal yatimi ing hartane anak yatim illa billati angin kelawan kang bi khoslati tegese kelawan coro allati kang hiya utawi lati iku ahsanu kang leuwih apik wahia utawi khoslah iku ma perkara bihi iku tetep ing dalem mak solahuhu utawi kemaslahatena anak yatim hatta yabluga sehingga tumeka sapa yatim asyuddahu ing umur dewasane yatim bi ayyah talima kelawan yen tak metumani sapa yatim atau bi ayyah talima kelawan yen tak ono tanda-tanda dewasa sapa yatim wa aupu lan nyempurnaaken sapa sira kabeh al kaila ing takaran wal mizana lan timbangan bil kisti kelawan adil ay bil adli tegese kelawan adil wa tarkil bahsi lan ninggalaken kacurangan la nukallipu ora merdih sapa ingsun Allah nafsan ing wong suwiji bil illa wus'aha angin kelawan kekuatane nafas ayat to kotaha tegese kelawan kekuatane nafas bidzalika ing dalam mengkono-mengkono taklif pa in akhto'a maka lamun gawe luput sapa wong pil kaili ing dalam timbangan ing dalam takaran wal wazna lan timbangan wallahu utawi Gusti Allah iku ya'lamu pirsa sapa Allah sihataniyatihi ing apike niate si wong pala muakhodata maka ora nana siksaan iku maujud alaihi ing atase si man kama kaya perkara waroda kang wis kelaku opo mapi hadisin ing dalam hadis suwiji wa idza kultum lan nalikane ngucap sapa sira pi hukmin ing dalam perkara hukum au ghairihi atawa liyane hukum Fa'dilu maka laku adil sapa sira bisidki kelawan apik bisidki kelawan jujur walau kana lan senajan ana opo kelakuan al makulu tegese kang den ucapaken lahu maring ma au alaihi atawa ing atase ma da kurba ing karib kerabat ay kurubatan tegese karib kerabat wa bi ahdillahi lan kelawan janjine Allah wa aupu pada nyumponi sapa sira kabeh dalikum utawi mengkono-mengkono kabeh wasakum kuis merentahaken sapa Allah kum ing sira bihi kelawan ma la'allakum menawa sira kabeh iku tadzakkaruna pada eling sapa sira kabeh utawi lapat tadzakkarun bitasdid kelawan tasdid tadzakkarun awas sukuni lan sukun tadkurun ay tata'adduna tegese gawe pelajaran sapa sira kabeh ing kejadian. Bismillahirrahmanirrahim. Dina ayat sate acana jadi munasabahna hubungana ayat 150 sareng ayat sate acana. Nah dina ayat 148 148 oge 147
membicarakan tentang perilaku anu dicelak ku Allah, dan perilaku itu dinisbatkan sebagai perilaku orang-orang yang musyrik. Ya seperti mereka menganggap apa yang mereka lakukan itu sebagai syariat, apa yang mereka lakukan itu sebagai ajaran agama. Maka keyakinan dan perbuatannya dinisbatkan, digolongkan kepada perbuatan-perbuatan musyrik. Nah, merubah tradisi-tradisi yang jelas mengandung unsur kemusyrikan itu tentu hal yang sangat berat, hal yang sangat susah untuk dirubah dengan sekaligus. Karena sudah mendarah daging. Nah, inilah yang diungkapkan dalam suatu ayat, in hiya illa al asma'u sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Mereka membuat rumus-rumus, mereka membuat satu hukum-hukum mengenai perbuatannya, dan itu semua mengada-ada. Artinya tidak ada suatu bukti bahwa Allah menghalalkan atau Allah mengharamkan atau Allah memerintahkan terhadap perbuatan itu. Nah, pada ayat 149 itu ditantang, jika yang kamu lakukan itu merasa sebagai perintah Allah, coba kamu datangkan suatu hujah bahwa Allah menurunkan perintah atau menentukan hukum seperti itu. Maka pada ayat 150 ini, orang-orang yang kekeh dalam pendirian perbuatan-perbuatan yang bertradisi sebagai warisan nenek moyangnya diundang. Coba oleh kamu Muhammad, undanglah orang itu. Undanglah orang itu dan katakan, siapakah saksi-saksi di antara kalian yang menjadikan saksi yang berani bersaksi bahwa Allah telah mengharamkan binatang-binatang yang kamu katakan dari jenis sawahid dan jenis bahair, jenis wasilah. Coba siapa yang mau menjadi saksi? Kesaksianmu tentang Allah menghalalkan dan mengharamkan, coba itu kamu pegang. Pa'ing syahidu palatas had ma'ahum. Tapi yang harus kamu pegang Muhammad, ini sebagai dialog Gusti Allah jeung kekasihna jeung Nabi. Nah, coba ketika mereka itu mau bersaksi tentang perilakunya, tentang keyakinannya, tentang keharaman suatu benda, suatu barang, palatas had ma'ahum, kamu jangan ikut-ikutan menjadi saksi ketika mereka bersaksi. Kamu jangan mau menjadi saksi ketika mereka bersaksi. Jadi seandainya ayah jalma daek ngajadi saksi tentang sesuatu kedustaan, satu kebohongan, dan kamu itu sudah tahu bahwa itu bohong, kamu jangan mau menjadi saksi atau menyaksikan
menyaksikan mereka bersaksi tentang kebohongan. Jadi ayat jalma, ayat hiji kejadian, kemudian mereka merekayasa suatu kebohongan, kemudian mendatangkan saksi-saksi yang bohong. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad dilarang menjadikan saksi, menyaksikan orang yang bersaksi tentang kebohongan. Jadi saksi Nabi itu benang. Nyaksikan bahwa eta geus nyaksian, itu geus teu beunang. Sebab hal itu akan memperpanjang, memperbanyak satu kebohongan, dan akan menjadi senjata bagi mereka-mereka yang akan berlaku memperkuat satu kebohongan. Jadi pada akhir ayat ini, wala tattabi ahwa alladzina kadzabu bi ayatina. Janganlah engkau mengikuti, janganlah engkau kapincut terhadap orang-orang yang di dalam perilakunya, di dalam hidupnya hanya mengikuti keinginannya, hanya mengikuti nafsunya. Artinya kieu, sebagai jalma anu iman, komo jalma anu berilmu, ulah sampai mengikuti irama jalma-jalma anu dina perjalanan hirupna mencintai hal-hal anu dilarang ku Gusti Allah. Umpamana kieu geus jelas dina track record eta jalmi, umpamana ieu pulah nyieun kaonaran, pulah nyieun karicuhan di negara atawa di kota atawa di desa. Kemudian si eta jalma ieu datang umpamana ka hiji ustad, ka hiji ulama. Yeuh ki anu ulama anu, kiai anu geus berlaku anu. Geus berlaku anu. Nah, si ustad atau si kiai ieu kudu secara langsung kudu tabayun. Anu dijadikeun objek sasaran si eta jalma ieu nyaeta ulama. Anu cerita, anu ngadu ka manehna lain ulama atawa jalma anu biasa ngalah berbuat suatu keonaran. Nah, ngikutna si eta ustad ka jalma anu geus masyhur umpamana nyieun karusakan, pikeun ngamusuh pikeun naon ngamusuh ka hiji ulama. Ieu geus hiji perbuatan haram. Jadi geus hiji perbuatan haram, sebab didinya bakal terjadi suatu prahara, suatu adu domba, bahkan merendahkan martabat seorang jalma anu iman, anu takwa. Jadi ungkapan wala tattabi ahwa alladzina kadzabu bi ayatina, hendaknya kamu sebagai orang yang beriman jangan mengikuti track recordnya orang-orang yang di dalam kehidupannya itu cenderung untuk mendustakan ayat-ayatku. Jadi mendustakan ayat-ayatku. Jadi hal ieu kahade anu ngajadikeun pegangan pikeun urang. Ya, ketika aya pengaduan atau sampai berita ka urang, ditingali saha anu mau berita na, saha anu ngaduna ka urang, sasarana saha, jalma anu iman. Tetep anu dilakukeun ieu kudu husnudon ka jalma anu iman. Jadi kudu husnudon ka jalma anu iman. Perilaku perkara engke terbukti atau henteuna, maka Kanjeng Nabi ngajarkeun pahkum bidzawahir, menentukan sikap kamu itu coba lihatlah dengan mata telanjang kamu, bagaimana perilaku orang yang disangkakan
bagaimana perilaku orang yang mentersangkakan. Di saat ngambil keputusan ikut pada orang yang mentersangkakan, terlepas benar atau salah, itu termasuk ya, suatu ancaman atau suatu larangan. Pala tashad ma'ahum, janganlah engkau menjadikan saksi, bersaksi atas kesaksian orang-orang yang terbiasa dengan kadzabu bi ayatina. Jadi dina hal ieu lain, dina ayat ieu lain memperkarakan benar atau tidaknya suatu perbuatan, tapi benar atau tidaknya kamu membuat satu sikap. Jadi benar harus dipahami sebab dina konteks dina ieu ayat pala tashad ma'ahum wala tattabi ahwa alladzina kadzabu bi ayatina. Lain mempersalahkan bukti atau tidak buktinya suatu perbuatan, tapi yang dipermasalahkan itu kamu jangan mengikuti tradisi atau kebiasaan orang-orang yang sudah terbiasa mendustakan ayat-ayatku, terlepas yang disangkakan benar ataupun tidak. Yang harus benar itu perilaku kamu di dalam menentukan hukum, menentukan keputusan untuk diri sendiri. Jadi sifatnya gitu, jadi sifatnya seperti itu ada dituntut ke Al-Quran teh. Jadi walladzina la yu'minuna bil akhirah wa hum bi rabbihim ya'dilun. Anu perlu satu perhatian pikeun diri dalam bertindak, berlaku, bersikap, yaitu ketika yang ditawarkan kepada kita atau yang menawarkan kepada kita, satu orang-orang kadzabu bi ayatina, yang kedua orang-orang yang tidak beriman kepada yaumul akhir. Tanda orang yang tidak beriman pada yaumul akhir itu, mereka orang-orang yang bersikap masa bodoh tentang kematian. Itu suatu ciri, suatu tanda bahwa mereka tidak beriman kepada hari akhir. Masa bodoh hirup kursa kali ya ek paeh mah kumaha engke eueuh nu nyaho eueuh naon. Nah, orang-orang yang berpendirian seperti itu, kamu jangan mengikuti iramanya. Jadi kamu jangan mengikuti iramanya, tapi kamu harus membuat irama terhadap mereka. Ritme yang kau lakukan itu yang seharusnya mereka mengikuti kita. Ia adalah satu komitmen dina hirup, konsekuensi memegang suatu keimanan. Jadi konsekuensi memegang suatu keimanan itu bukan berarti harus dipandang baik. Bahkan seorang yang beriman akan merasa nyaman dipandang tidak baik daripada dipuji. Jadi aya hiji riwayat sebenarnya diungkapkan Imam Al-Ghazali itu dina Ihya. Wah, suatu waktu Kanjeng Nabi ieu bertemu jeung iblis. Wong Nabi itu bertemu dengan iblis, bertemu dengan jin itu, bertemu dengan malaikat itu biasa. Nabi itu menyatakan bahwa iblis, bahwa setan itu adalah musuh. Tapi itu di dalam sifat. Di dalam sifatnya iblis itu adalah setan itu sebagai musuh. Tapi di dalam pandangannya melihat jin, melihat iblis, melihat manusia itu
sebagai bahan untuk memuji Allah. Mereka adalah sebagai makhluk. Sehingga seperti Kanjeng Nabi berdialog jeung iblis itu geus biasa. Makanya ketika bertemu jeung iblis, Kanjeng Nabi bertanya, naon anu panggampangna ieu ngagoda makhluk kuring, ngagoda umat kuring, sandi makhluk kuring, ngagoda umat kuring. Hal anu panggampangna ieu ngagoda umat anjeun ieu ku jalan nanamkeun pujian. Jadi ketika seseorang ia dipuji, maka kecelakaan dina agama ia cenderung lebih mudah. Jadi cenderung lebih mudah. Sebab naon? Orang itu ketika dicela, orang itu bisa ingat pada Allah. Tapi orang ketika dipuji bisa narsis, bisa balik, dia memuji dirinya. Jadi kecelakaan Fir'aun di hadapan pangeran itu karena mereka dipuji rakyatnya. Lamun urang maca sejarah Mesir kuno, yaitu dimulai Raja Ramses dan Thutmoses. Ramses II, Ramses itu sampai Ramses III. Anu diungkapkan di Quran itu Ramses II. Jadi Ramses II itu anu disebut Fir'aun di Quran. Itu menurut para sejarah. Pada Ramses I, ya biasa, mereka itu masih menyembah pangeran. Sebab kerajaan di Mesir itu di Ramses I di masa penataan. Sungai Nil mulai dialirkan, mulai bawah tanah memancar ke atas. Jadi proyek besar. Tapi kemudian selesai pada pembangunan infrastruktur pertanian dan peternakan di Mesir itu di masa Raja Ramses II. Dan di masa Ramses II itu hukum-hukum sosial di Mesir itu berlaku secara mapan, sehingga rakyatnya subur makmur loh jidawi. Tanaman-tanaman marahnya ieu nanam naon bae jadi tapi teu usah nyiram, sebab tina sungai Nil dialirkan ke bawah tanah. Ya kemudian air itu memancar menyiram tanaman-tanaman. Nah, karena kesuburan orang-orang Mesir, rakyat Mesir itu, akhirnya rakyat Mesir itu memuji rajana, memuji Fir'auna. Lamun tah lain Fir'aun kami sangsara hirupna. Lamun tah eueuh kita Fir'aun kami bakal blingsatan dina hirupna. Nah akhirna rakyat Mesir ieu memuji ka Fir'aun berlebihan. Nah Fir'aun sendiri akhirnya merasa terbuai dengan pujian itu. Cek Fir'aun nya rakyat aing ieu bakal sangsara lamun teu aing ngalakukeun kitu. Berarti rakyat aing ieu bisa bahagia, bisa cukup pakan, cukup pangan, cukup sandang, ya karena aing. Nah, hal sifat-sifat memuji diri itu kemudian dipiara di tubuh Fir'aun. Maka akhirnya menstatuskan dirina ieu sebagai penentu kesuburan, penentu kebahagiaan. Sifat menentukan kebahagiaan, menentukan satu keuntungan, itu sebenarnya sifat anu hanya tumetep di Gusti Allah.
Maka akhirnya Fir'aun memproklamirkan diri, menstatuskan diri sebagai sumber kebahagiaan, sebagai sumber keadilan. Pada ujungnya Fir'aun menstatuskan diri sebagai pangeran. Awalnya tidak naon, awalnya tidak pujian. Pujian anu terlena dicerna ku diri sendiri, maka ia bakal mengakibatkan narsisna diri. Narsisna diri ia mengakibatkan mentuhankan diri sorangan. Ya seperti anu terjadi pada Fir'aun. Bahkan di karangan para wali, di karangan para aulia ia pikeun ngahindar tina sekadar menghindar tina pujian ia, mereka berlaku anu aneh-aneh supaya hanya menghindar tina pujian. Ya seperti wali di Banten ya, Mbah Dimyati Banten. Ya ku kaula caritakeun ya sebab ya anjeunna geus teu aya. Mbah Dimyati Banten ya lamun aya tamu ya, tamuna datang geus DP-DP terus hormatna anu cek saur Mbah Dim ya terlalu berlebihan sehingga ngahindar tina ditempatkeun anu begitu berlebihan. Mbah Dim ya sering nyeduhan ka tamuna, sering nendang ka tamuna atau sering berlaku kasar ka tamuna. Nya dina hiji waktu Mbah Dim ieu sowan ke Mbah Juber di Lasem. Kedua na ieu akhirnya bercerita sambil pada nangis. Baheula urang ieu hayang deketna ka Gusti Allah, muji-mujina hayang Allah anu dipuji. Baheula urang ngajak ka masyarakat, ka para santri pikeun muji ka Allah. Nah geuning ayeuna malah urang anu dipuji berlebihan. Maka saur Mbah Dim, ya hirup ieu memang sampai urang kana derajat aulia pun masih tetap diuji ku Gusti Allah. Masih tetap diuji ku Gusti Allah. Apakah merasa terlena ku pujian eta? Jadi ya makana seperti urang iya bener-bener kudu ngaji dalam. Kolbun urang iya kudu terjaga supaya urang teu kapesat kamuliaan urang di sisi Allah ku jalan urang ngarasa terpuji atau urang ngarasa hayang dipuji gara-gara urang ngarasa hayang mendapatkan satu kedudukan di hadapan makhluk. Maka langkah-langkah anu kasad, langkah-langkah anu pertama anu memang harus menjadikan hiji pegangan dina hirup ieu, paing syahidu pala tasad ma'ahum wala tattabi ahwa alladziina kadzabu bi ayatina walladzina la yu'minuna bil akhirah. Tilu hal anu sangat penting, sangat menentukan langkah awal dina urang nuju ka Gusti Allah. Kahiji ulah daek ulu biung ngajarkeun saksi dina perkara-perkara anu geus nyata, perkara eta mengandung satu kebohongan di hadapan Allah. Kadua jangan mau mengikuti dalam hirupnya irama orang-orang yang mendustakan agama. Anu katilu janganlah engkau mengikuti kemauan orang yang orang-orang itu jelas-jelas secara nyata tidak beriman kepada yaumul akhir. Hal ini langkah pertama. Jadi entering
dina menghadap karena hadiratna Allah. Ya eta tilu hal eta. Adapun selebihnya selanjutnya mengikuti irama hati orang, mengikuti kemampuan kolbun orang dina hal yang terbaik terhadap diri dan lingkungannya di hadapan Allah. Qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana wa la taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq. Nah, dina ayat 151. Jadi dina ayat 151 itu yaitu setelah orang-orang yang merasa apa yang mereka lakukan sebagai wujud perintah Allah padahal suatu kedustaan, maka coba katakan olehmu Muhammad, undanglah mereka, ta'alau, datanglah kamu, ucapkanlah olehmu Muhammad, datanglah kamu semua kepadaku, aku akan membacakan atlu ma harrama rabbukum alaikum. Aku akan membacakan apa yang Allah haramkan kepada kamu, yang secara nyata Allah haramkan kepada kamu. Ya pertama, la tusriku bihi syai'an. Janganlah engkau berbuat syirik dengan sesuatu apapun. Baik syirik dalam perbuatanmu, syirik dalam keyakinanmu, dan syirik di dalam ibadahmu. Janganlah engkau berbuat syirik. Syirik itu artinya menduakan Allah. Syirik di dalam ibadah, bahwa pengabdian itu di samping kepada Allah juga diabdikan kepada yang lain selain Allah. Itu syirik. Seperti orang-orang jahiliyah, mereka yakin pada Allah tapi dibarengi dengan yakin pada Lata dan Uza sebagai penentu takdir. Ya di zaman sekarang, ya karena dengan kecanggihan teknologi, ini di dalam perhitungan ilmu pengetahuan seperti ini. Janganlah ilmu pengetahuan itu menjadikan kamu berlaku syirik. Ilmu pengetahuan itu hanya sebatas bukti sunatullah. Jadi orang-orang yang beriman itu harus beriktikad seperti itu. Ilmu pengetahuan itu tidak berakibat apapun dalam suatu kejadian, tapi dia hanya sebagai bukti bahwa adanya sunnatullah. Tapi kalau ilmu pengetahuan atau teknologi itu dianggap sebagai satu penentu takdir, maka jadilah ilmu pengetahuan atau teknologi itu sebagai wujudnya syirik modern di masa ini di dalam keyakinan. Makanya jalma-jalma anu imannya diwanti-wanti. Setinggi sebaik apapun lembaga riset, lembaga penelitian, dia hanya sedang menebak-nebak, menjemput sunatullah atau hukum-hukum yang berlaku untuk alam ini yang telah ditetapkan oleh Allah. Atau syirik di dalam ibadah, atau syirik di dalam keyakinan, atau syirik di dalam amal. Maka
ucapan-ucapan orang ketika orang khawatir bahkan mengajak pada kesyirikan, lebih baik jangan diucapkan. Ya, ketika mampu mengendalikan kolbun untuk tidak syirik, ya tidak apa-apa. Tapi ketika kita khawatir akan terjebak pada suatu penghambaan selain Allah, itu dihilangkan. Walaupun itu dalam format meminta pada orang soleh. Meminta pada orang soleh. Ya, ketika irama kolbun itu sudah mampu untuk pengendalian, yaitu lain masalahnya. Maka orang-orang Nasrani dan Yahudi, sebagian dari mereka itu terjebak kepada suatu kezoliman, suatu kemusyrikan, karena mereka terjebak pada satu mantra-mantra, suatu kata-kata. Jadi aja di satu ayat ungkapkan alladzina ya'budunal ahrab. Mereka itu menjadi syirik, menjadi musyrik karena mereka yang mereka sembah itu bukan Allah, tapi mereka menyembah huruf-huruf. Lamun aya nama mantra-mantra, aya nama jampe ieu terus dibacakan, akhirnya mereka yakini bahwa jampe ialah anu tak nyebabkeun kaula selamat, tak nyebabkeun kaula sehat, tak nyebabkeun kaula suki. Nah, di saat keyakinan itu membumi atau keyakinan itu maneh dina diri orang, maka ia anu diungkapkan celakana sebagian orang Yahudi, orang Nasrani itu, karena mereka mengira bahwa bacaan-bacaan mereka itu ialah yang merubah takdir. Jadi allazina ya'budunal ahrab, mereka itulah yang menyembah, dipandang oleh Al-Quran sebagai penyembah huruf-huruf. Ya, ialah anu semestinya orang terhindar. Yang bukti menjadi perintah Allah itu yang utama. Pertama, Allah memerintahkan la tusyriku bihi syai'a. Anu yang kedua, wabil walidaini ihsana. Ungkapan perintah Allah untuk memerintahkan berbuat baik kepada kedua ibu bapak. Jadi berbuat baik kepada ibu bapak itu tidak ada batasnya. Batasnya sampai kita mati. Bahkan setelah mati pun orang itu masih ingat dengan ibu dan bapak, masih ingin menarik ibu dan bapaknya ke surga bagi anak-anak yang soleh. Dari arti nak berbuat baik kepada orang tua itu diwates ku kematian ibu, ke kematian bapak. Jadi lamun orang berbaik kepada ibu bapak dina masa hirup, jadi dina masa hirup ya orang bisa mungkin mandian, lamun kolot orang geus lemah mandian, masih handahar ngahuapan, itu bukti sayang. Sayang na anak ieu ngurus indung bapak. Apakah eta perbuatan ia anu begitu baik, begitu soleh? Ya, sebab itu perintah Allah. Jadi sebab itu perintah Allah. Tapi adakah yang lebih baik daripada itu? Ada.
ketika orang tua ieu geus teu aya di dunia. Lamun keur di dunia hayang nginum ku urang dipasihan nginum. Tapi lamun urang teu aya, indung urang kolot urang masih bisa gegeroan ka tatangga. Imam, aing hayang nginum. Dekane de si anu ieu beuh keur sakola atau keur ka kebon. Orang tua urang ieu masih nginum. Jadi orang tua urang ieu masih nginum. Lamun kapaksa anak teu aya tatangga teu aya, kolot urang ieu masih bisa gegeleser paginten nyangan cai supaya nginum. Masih bisa. Tapi coba ngabut pikeun memenuhi kebutuhanna ketika geus teu aya. Ketika geus masuk alam barjah. Geus masuk alam barjah. Hayang caang kudu aya anu nyaangan, hayang kiriman kudu aya anu ngiriman. Ulah diharepkeun anu ngirimanna tatangga, ulah diharepkeun kasayan tatangga ti hareup tatangga ti tukang. Tapi kecuali kasayan di anak, maka kedurhakaan hiji anak dihareupeun kolot dina pandangan ieu ayat lain ditunjukkeun ketika hirupna justru leuwih penting deui, leuwih dominan deui ketika kolot ieu geus teu aya. Apakah anak ieu masih tetap mendoakan pada anak di saat anak ieu geus lupa teu ngadoakeun ka kolot, berarti di saat itulah eta anaknya jadi anak durhaka. Di saat eta anak ieu teu nyambung silaturahmi ka dulur-dulur bapa indung, ka karib-karib indung bapa, di saat itulah eta anak geus ngajadi anak durhaka di hareupeun agama, di hareupeun Gusti Allah. Sebab pada ujung-ujungna ieu ngalaksanakeun taat ka Allah. Tapi kieu dina memahami ayat ieu teu cukup kumuapaqoh dina ieu ayat, tapi muholapah atau mafhum muholapah dina ieu ayat. Kenapa indung atawa bapa ieu boga hak pikeun dihormati ku anak, ku sebab aya nyambung dina rahim. Sebab aya nyambung dina rahim. Nyambung dina rahim ieu naon? Nyambung dina sayangna Allah, nyambung dina duriyahna keturunana dina eta anak. Tapi hal eta tidak bisa terpisahkeun ketika sambungan rahim ieu terputus. Ketika sambungan tali asih ieu terputus, maka ayana anak soleh secara logika moal aya anak soleh lamun teu aya orang tua anu soleh. Ya kaula ulangi deui. Jadi urang nuntut ku sebab urang kolot boga hak anak ieu soleh ka urang. Tapi diri urang ieu teu soleh kanu jadi anak. Nah solehna orang tua kanu jadi anak ieu ngarahkeun kana hal-hal anu dikehendaki ku Gusti Allah. Anak ieu kudu ngadoakeun, anak ieu kudu berilmu, anak ieu kudu ngerti dikenalkeun jeung Gusti Allah. Jadi anak ieu kudu diurus fisikna, anak ieu kudu diutus
kudu diurus otakna, anak ieu kudu diurus hatena, anak ieu kudu dikenalkeun ka Allah. Jadi anak ieu kudu dikenalkeun ka Allah. Ketika sambung silahna atau sambung silahna ieu terputus, logikana moal aya anak soleh lamun teu dikawitan ku orang tua anu soleh. Makana kieu anak urang ieu saparantosna urang teu aya, ieu aya kewajiban ka urang sebagai bukti anak soleh, jaeta kahiji ngadoakeun. Maka ketika anakna urang ieu masih ngurus anak urang ieu diajaran doa, diajaran munajat ka Gusti Allah. Ayo dong bareng doa. Lamun urang na teu hafal, ieu bareng ngapalkeun jeung anak. Ayo urang bareng ngadoa. Ieu ngajadikeun orang tua anu soleh supaya anakna soleh. Anu kadua, anak ieu dituntut sebagai bukti kasolehan ketika urang teu aya ieu nyambung silaturahmi ka dulur-dulur urang, ka karib kerabat urang. Dina masa urang keur hirup, anak ieu dikenalkeun ka karib kerabat urang. Sebab ke anak ieu bakal protes. Dina yaumul hisab ieu anak bakal protes. Kaula disebut durhaka, disebut anak durhaka ku sebab kaula teu silaturahmi ka karib kerabat bapak, karib kerabat ibu. Padahal ibu bapak itu ngenalkeun kaula ka karib kerabat ibu jeung bapak. Maka ngadidik anak pikeun supaya bisa taat ka Gusti Allah dina ngajalankeun silaturahmi. Di ayeuna urang diperkenalkeun anak ieu ulah sampai teu kenal pamana, sepupuna, sia dongna ngucap, sia dongna manggil saha kadinya. Tong sia kadinya itu kudu uwa. Nah itu teh pernahna ka bapak kieu. Tong sia kaditu teh kudu manggilna aki sebab pernahna kieu bapak teh ka itu. Tong sia manggil ka itu kakak sebab itu pernahna maneh teh sepupu ka itu. Tong si anu teh kudu manggil anu ka maneh sebab pernahna itu ka maneh teh anu. Kudu seperti kitu. Ieu geus kawajiban. Ulah dianggap ieu lain kawajiban ti Gusti Allah, ulah dianggap ieu lain perintah ti Gusti Allah, pikeun ngenalkeun karib kerabat ka anak-anak urang. Nya kitu deui. Kewajiban anak ieu pikeun ngadoakeun di antara doa anu di antara bukti anak ngadoa ieu atau jalmi ngadoa kanu geus teu aya ieu ka kuburan. Sila naon ziarah kubur. Ulah urang ek ngarep-ngarep sukan diziarahan ku anak urang. Lamun urang tara ziarah kubur. Ulah ngarep-ngarep anak urang ieu ziarah sukan ka kuburan urang, lamun anak-anak urang ieu teu pernah diajak ziarah kubur. Logikana seperti itu. Jadi ungkapan anu dina ayat wabil walidaini ihsana, berbuat baik kepada kedua orang tua. Artina didinya aya hak jeung kewajiban. Hak jeung kewajiban itu selalu seimbang, selalu saling mengisi. Hakna ieu kewajiban anu ti pihak lain sakieu. Selalu balancing lamun dina ilmu matematika mah. Selalu balance, selalu ngepas. Berbuat baik, aya anak wajib berbuat baik kepada orang tua, aya anak dituntut untuk soleh, ya anak orang tua pun dituntut untuk nyontoan soleh. Aya
anak kewajiban bakti ke orang tua, dituntut kolot ngajaran cara bakti. Nah parentah anu nyata anu katilu ti Gusti Allah ieu wala taqtulu auladakum min imlaq, janganlah engkau membunuh anak-anak kamu karena takut kemiskinan. Nah di zaman jahiliyah ya sebagian orang-orang jahiliyah ia nguburkan anak-anakna atau ngabunuh anak-anakna karena takut anak ia mawa karena kemiskinan. Bahkan dina tafsir-tafsir dina masa tafsir masa pertama ieu tafsirana ieu dina tafsiran dina wala taqtulu audakum ieu bil wa'di, dengan mengubur anak-anaknya ketika masih hidup. Maka pada tafsiran dina abad pertengahan ke dia, jadi termasuk karena taqtulu auladakum min imlak ieu ngabunuh harapan soleh nah hiji anak, ngabunuh atau ngamatikeun harapan soleh nah hiji anak. Geus tong geus teu katik ngaji teu katik mondok ieu jenuk nu palinter ge, geus tong cia teu katik pinter ieu jenuk nu pinter ge teu jadi presiden kabeh teu naon. Enggeus ya mah enggeus tong du tukang dakwah geus pirang-pirang enggeus ya mah teu katik ieu. Itu ngabunuh harapan solehna anak. Nah alasan orang tua seperti itu alasanku ketidakmampuan dina biaya. Engke lamun kudu ngongkosan sia mah atuh meureun urang teu maradang nu rea, teu miskin, meureun urang miskin. Ieu kieu. Bahkan dina ayat ieu diungkapkan nahnu narjukukum wa iyyakum. Cek Gusti Allah, akulah yang memberikan rizki kepadamu dan kepada anak-anakmu. Akulah yang memberikan rizki kepadamu dan kepada anak-anakmu. Imacana anak-anak ari di pondok ai sekolah kan dikiriman ku urang. Nya dikiriman ku urang. Da urang sebagai bapakna anu katitipan ku Gusti Allah supaya nyebarkeun kasih sayangna Allah melalui jalan urang. Pada hakikatna anu didahar ku anak ieu eta rezeki anak urang. Maranehna ieu teu pernah ngurangi karena rezeki urang. Manehna ieu makan rezeki sorangan anu dipasikeun ku Allah melalui tangan urang, melalui aktivitas urang. Jadi intina naon anu di makan ku anak, naon anu dipake ke pembiayaan anak, ya intina rezeki manehna. Tapi kan orang pusing nya, orang pusing ieu ku hemana Allah, orang supaya nambah amalna tina pusing mikiran anak ya ibadah orang, ibadah anu husu. Ai salat mah urang masih Allahu Akbar julak kapikir ka ditu ka dieu. Tapi orang ibadah ku cara pusing, ku cara bingung ngongkosan anak, ya ibadah anu secara otomatis bisa husu. Secara otomatis bisa husu. Geus pokokna nu penting boh nginjem ka tatangga, boh kumaha nginjem ka sadulur, nu penting anak urang ieu ka ongkosan ka kiriman. Ieu artina sekaligus keur nyontoan ka anak carana ngajadi jalma anu soleh.
Duh, sok puyeng cenah lamun kudu ngiriman. Nya kurang ditekadkeun. Puyengna ieu ibadah urang anu husu pikeun ngalaksanakeun perintah Allah. Makana dina prakna urang ngongkos anak, ngurus anak. Ulah ngarasakeun anak gede ieu ku urang, anak ieu pinter ku urang. Sebab anak ieu makan rezeki Allah, anak ieu makan ngengingkeun hidayahna ti Gusti Allah. Geus hiji bae. Geuning kumaha mana ngurus anak? Memang karena Allah marentahkeun ngurus anak. Cek anakna kaula ieu hidmah ka kolot memang bukan karena apa-apa, tapi karena memang Gusti Allah marentahkeun supaya berbuat baik ke orang tua. Maka ungkapan wabil walidaini ihsanan, kata ihsan itu kata yaitu artinya suatu kebaikan. Kebaikan itu murni karena Allah. Jadi berbuat baik kepada orang tua ini semata-mata karena kebaikan dalam penilaian Allah. Sebab aya anu kebaikan ieu cileuk kana adat, cileuk kana kebiasaan. Dina agama hade geus urang milih dina agamana hade, dina adatna hade. Nah eta lamun dina bahasa Al-Qur'an diungkapkan dengan ungkapan ma'ruf. Maka dalam kehidupan rumah tangga lain ihsan, tapi wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Artina kebaikan ieu di samping kebaikan kepada Allah ieu kudu baik menurut adat, menurut kebiasaan. Wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa ma baton. Janganlah engkau mendekati perbuatan-perbuatan yang mengarah kepada perbuatan dosa. Jadi Imam As-Suyuti nafsirkeun kabair kazina, yaitu dosa-dosa gede seperti zina, seperti minuman keras, sareng sajabi-jabida, atau seperti ngabunuh. Jadi ma dhahara minha wa ma baton, baik itu perbuatan yang nyata-nyata terang-terangan tersaksikan oleh siapapun, atau perbuatan-perbuatan yang dikerjakan dengan sembunyi-sembunyi. Maka sebagian ulama, sebagian mufasir ungkapan mal doharo sebab di dia teh ngajadi hiji badal tidak lapan pawahis. Jadi mal doharo minha wa mabaton ieu suatu badal suatu mubdal minhu anu rinciana mal doharo jeung mabaton. Maka aya sebagian mufasir termasuk dina Ibnu Abbas nafsirkan kata mal doharo ieu nyata perbuatan mabuk. Sebab lamun mabuk ieu cenderung jalma teu sembunyi-sembunyi sebab orang mabuk. Tapi mabaton berbuat zina, mesti berbuat zina itu dina kayaan anu tersembunyi. Tapi intina mendekat pada sesuatu perbuatan nu mengarah bisa terjadi zina, mengarah bisa terjadi mabuk, mengarah bisa terjadi membunuh. Mendekati pun itu sudah menjadi suatu larangan. Mendekati pun sudah menjadi suatu larangan. Untuk bahasa kolot urang ieu ulah ulin-ulin marika. Jadi ulin-ulin marika ieu ulin-ulin anu akhirna bisa terjadi, bisa ngarah karena perbuatan anu teu dihayangkeun. Anu ngawaraskeun tina jadi marika ieu anu ngawaraskeun tina akal sehatna. Wala taqtulun nafsallati harramallahu illa bil haq.
dan janganlah engkau membunuh manusia kecuali wala taqtulul allati haramallahu illa bil haq, dan janganlah engkau membunuh orang atau membunuh manusia yang Allah haramkan untuk membunuhnya. Tapi apakah ada pembunuhan yang dihalalkan? Yaitu ada, yaitu illa bil haq, yaitu membunuh yang dengan cara hak. Seperti apa? Menjalankan atau melaksanakan eksekusi pada hukuman kisos. Melaksanakan eksekusi pada hukuman kisos. Yaitu kisos itu seperti kisos pembunuhan, ia dibunuh. Jadi iyalah anu termasuk karena pembunuhan bil haq, yaitu menegakkan karena keadilan. Kejam wacana hukum Islam, lain kejam. Anu dialap ku hukum Islam, iya yata jalma jerak takut karena melaksanakan perbuatan sebab hukumannya seperti itu. Akhirna teu aya anu ngalakukan seperti itu. Zalikum wassakum bihi la'allakum ta'qilun. Itulah perintah-perintah dari Allah yang pokok. Artinya pokok itu nyata, yang bisa dipedomani oleh siapapun, yang harus dipedomani oleh siapapun. Yaitu adu pertama wala tusriku bihi syai'a, adu kedua wabil walidaini ihsana, anu katilu wala taqtulu auladakum khasyata imlak, ya anu kaopat wala taqrabul fawahisha ma dhahara minha wa baton. Eta lah larangan anu pokok, artina pokok ieu mesti dilakukan oleh siapapun, dan mesti siapapun akan mampu memegang aturan ini. Selebihnya apabila aturan-aturan pokok ieu hilang atau tidak dilaksanakan atau mungkin ditentang, lah Allah mensejajarkan ke orang-orangna seperti anu diungkapkan dina ayat satu acana. Jaeta disejajarkan dengan orang-orang yang musyrik di dalam amaliyah. Wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha asyuddah wa auful kaila wal mizana bil qisti la nukallifu nafsan illa wus'aha. Ya kieu. Nah, larangan anu selanjutna tadi geus diungkapkeun 5 larangan. Larangan anu selanjutnya wala taqrabu malal yatima illa billati hiya ahsan. Janganlah engkau mendekati hartanya anak-anak yatim illa billati hiya ahsan. Nah, pengertian taqrabu, pengertian dina kata mendekati pada ayat ieu aya beberapa mufasir. Ya, tafsir ada Imam As-Suyuti, takrobu itu bukan berarti menjauh tina anak yatim, artinya menjauh tina menggunakan atau mencampurkan hartana jeung anak yatim. Jadi Imam As-Suyuti nafsirkan wala tukhalituha,
Janganlah engkau menyampurkan hartamu dengan harta anak yatim sehingga tidak ada pembatas mana hartamu, mana harta anak yatim, mana hasil dari anak yatim, mana hasil dari kamu. Tak. Kemudian pernyataan wala taqrabul mal yatim, ia pernyataan anu sifatna umum. Anu sifatna umum. Artinya ketika yang sifat umum ia bisa dilakukan, maka itulah yang menjadi pegangan kamu, yaitu wala taqrabu malal yatim. Jadi tidak mencampurkan hartamu dengan harta anak yatim yang di dalam tanggunganmu. Nah, bila mencampurkan hartamu dan harta anak yatim itu kamu tidak mampu, maka pakai hasarnya. Hasar itu di bahasa usul fikih dipakai takyid dan dipakai takyid dari kalimat anu am tadi. Naon illa billati hiya ahsan. Kecuali dengan cara yang bagus. Cara yang bagus itu seperti apa? Imam As-Suyuti urut rempuk, yaitu dengan cara yang memberi kemaslahatan. Artinya memberi kemaslahatan itu tidak merugikan anak yatim sampai asyuddah, sampai mereka dina bahasa ieu teh dengan ungkapan hatta yablugho asyuddah. Jadi hatta yablugho asyuddah ieu sebagian mufasir sampai mereka itu balik. Tapi dina tafsiran fikih Imam Syafi'i sampai mereka itu bisa menjalankan atau dipercaya bisa menjalankan hartanya sendiri. Walaupun geus balik tapi masih can mampu ngelola eta kekayaan. Ya maka menurut tidak tafsiran fikih Imam Syafi'i ya, termasuk karena lam yablug asuddah. Nah, anu dina ayat illa billati hiya ahsan ya artinya silahkan. Kalau kamu itu memang tidak mampu dengan hartamu untuk mengurus anak yatim, ya kamu pakailah, gak apa-apa harta anak yatim itu. Tapi tapi ingat yang dipandang oleh kamu itu yaitu tetap maslahat kepada anak yatim untuk sekarang dan masa depannya. Gak apa-apa harta anak yatim itu kamu kelola untuk membiayai dia, dan kamu boleh saja kamu bisa ambil hak kamu dari hak pengelolaan. Itu takyid dina kalimat atau dina awal ayat wala taqrabu malal yatim. Maka ungkapan illa billati hiya ahsan itu artinya membolehkan mengelola harta anak yatim untuk kemaslahatannya, dan kamu boleh mengambil ujroh dari pengelolaan itu. Nah, tapi itu illa. Tapi itu pengecualian jika kamu tidak. Artinya bukan yang terbaik itu. Yang terbaik itu yaitu kamu ngurus anak yatim dengan mengutuhkan hartanya anak yatim itu bila ada, dan mereka anak yatim itu makan dari harta kamu. Itu yang terbaik. Wa auful kaila wal mizana bil qisti. Allah mensejajarkan perintah berlaku jujur di dalam berdagang. Ia disejajarkan jeung wala tusriku bihi syai'a, disejajarkan wa bil walidaini ihsan. Artina menaati karena aturan jujur di dalam menimbang, jujur di dalam menakar,
ieu perjuji perintah anu disejajarkeun jeung perintah wala tusyriku bihi syai'an. Artina suatu banget tak eta perintah pikeun jujur. Sebab kejujuran di dalam berdagang, kejujuran di dalam menimbang, ieu ngajadi hiji tolok ukur saena eta jalma dina kacamata sosial, dina kacamata masyarakat. Maka perihal dina menakar, perihal dina nimbang, ini jadi perhatian khusus Gusti Allah, sehingga disyariatkeun, disejajarkeun jeung perintah pikeun menghindar tina kamusyrikan, jeung perintah pikeun mentaati orang tua. La nukallifu nafsan illa wus'aha, la nukallifu nafsan illa wus'aha. Allah anu maha rahman, Allah anu maha rahim, Allah anu maha kuasa, Allah anu maha asih, selalu memberikan hak anu sama ke setiap makhluk, ke setiap hamba di harapan Allah. Lain berarti jalma alim ia berpeluangnya ia lebih besar tibatan jalma anu bodoh dina asup ka sawarga. Lain seperti itu. Jalma alim jeung jalma bodoh peluang masuk surgana sami. Jalma kaya jeung jalma miskin peluang asup surgana sami. Jalma bergas jeung jalma rengkod sami peluangna masuk surga sami. Pengurus pondok pesantren oge jeung tukang macul sami peluang masuk surgana. Didinya aya hak-hak, aya lubang-lubang anu kesetaraan ku Gusti Allah disamakeun. Lamun cek Gusti Allah anu alim peluang masuk surga lebih gede tibatan anu bodoh. Ieu berarti Allah teu adil, sebab alim sareng bodohna ieu dina takdirna Allah. Nu bodoh lain teu hayang pinter ya lain deh mam, hayang pinter, tapi memang Allah memberikan keterbatasan bodoh tina otak. Nu kaya jeung nu miskin sami peluang masuk surgana. Nu lamun cenah cek Gusti Allah nu kaya ieu leuwih gede peluang masuk surgana. Kong kaya ieu takdirna Allah, miskin takdirna Allah. Berarti Allah teu adil, maka Allah memberikan peluang saya di depan Allah anu sama. Lamun aya jalma pinter, jalma alim, katitipan ilmu terus ngawulang, eta peluang masuk surgana sama sareng anu ngajina. Anu bodoh ngerasa bodoh, milu ngaji. Anu ngawulang jeung nu ngaji sama peluang masuk surgana, anu ganjarana sama. Jadi lamun hayang gaduh peluang masuk surga seperti jalma anu alim ngaji, anu bodoh kudu ngaji, anu alim ngawulang. Ya gitu. Lamun urang anu miskin umpamana hayang peluang masuk surgana sama jeung jalmi anu kaya anu sodakoh maksudna. Nu kaya mah sodakoh, bayar zakatna, bayar sodakohna, eta bentuk taatna seperti kitu. Artina lamun jalma kaya teu ngaluarkeun zakat, teu ngaluarkeun sodakoh, ieu artina eta jalma kaya yukadzibuna bi ayatillah. Eta nganu ngabohongkeun kana ayat-ayat Allah, anu ayat-ayat Allah ieu geus marentahkeun pikeun taatna jalma kaya, jalma dipasihan anugerah berupa harta ieu ku zakat sareng sodakohna. Cek nu miskin, dung anu kaya mah bisa sodakoh, bisa ngaluarkeun hartana pikeun zakat, bisa ngabantu anak-anak yatim, anak orang-orang tidak mampu. Tapi ari aing mah cek Gusti Allah peluangna harua, maneh mah cukup ku sabar narima
sabar ku narima kana kaayaan, eta geus ngalaksanakeun taat. Eta geus ngalaksanakeun taat. Nya kitu deui jalma anu umpamana rengkod nyeri tuur teu kuat kani-kani, ka masjid teu kuat, tapi kurasa hayangna ngaji di imah, tapi ayat tertanam rasa hayang ka masjid tebab teu kuat, ieu geus ngabogaan ganjaran persis seperti jalma anu dibere kakuatan datang ka masjid. Kan artinya harua eta peluangna seperti kitu. Da iyalah beban-beban anu dibebankeun ke setiap manusia dina ngalhindar tina hiji larangan atawa tina ngalaksanakeun kana hiji perintah, Allah leuwih terang geus ngukur kana pamampuan hambana makhlukna pikeun ngalaksanakeun parentah oge ngahindar tina larangan. Iyalah anu diungkapkeun la nukallifu nafsan illa wus'aha. Gusti Allah aing teu ngabebanan beban anu di luar kemampuan si eta hamba. Ketika Allah memberikan suatu perintah, maka Allah geus ngukur si eta hamba ieu mampu pikeun ngalaksanakeun. Di saat dina kondisi tertentu si eta jalma teu mampu ngalaksanakeun, Gusti Allah geus nyiptakeun rukhsah dina eta perbuatan. Wa idza qultum fa'dilu walau kana da qurba. Wa idza qultum fa'dilu walau kana da qurba. Ketika ucapan-ucapan kamu mengucapkan sesuatu hal tentang hukum, artinya hukum ieu mengikat atau ngangaranan karena eta perbuatan, karena eta kejadian, coba kamu ucapkanlah olehmu dengan ucapan-ucapan yang adil, walaupun kepada dzakurba, kepada karib kerabat. Lamun salah jak sebutkeun salahna, lamun bener sebutkeun benerna, walaupun kepada dzakurba. Nah, hal ini tentu hal diungkapkeun dina Al-Qur'an ini tentu hal anu berat. Tapi memang ujian keimanan ya seperti itu. Ya ujian keimanannya seperti itu. Ketika berbicara terhadap orang lain itu lantang, coba berbicara kepada anak. Kamu harus berbicara lantang persis kepada orang lain walaupun kepada anak. Kepada karib kerabat, kepada keluarga, kepada tetangga. Wa bi ahdillahi aufu dalikum wasakum la'allakum tadakkarun. Jadi perintah anu selanjutnya yaeta aufu bi ahdillah dan kepada janji-janji kau terhadap Allah itu coba penuhi. Allah tidak menuntut kesempurnaan di dalam memenuhi, tapi kamu dituntut untuk berusaha untuk memenuhi perintah Allah. Allah memerintahkan sholat. Allah tidak menuntut kehusuan dina sholat, tapi Allah anu mengajarikan tuntutan itu kamu melaksanakan sholat. Perkara husuk sareng hentukna, husuk atau teu husukna itu perkara nomor kedua. Nu penting pertama laksanakeun itu perintah sholat. Ulah aya sebut nanaonan ka ulama sholat ke. Kaulat mah teu husuk. Anu husuk mah ieu urusanana engke. Kadua saenggeus engkau melaksanakeun. Husuk ieu lain hiji parentah.
Tapi khusyuk ieu jaeta engke dina buahna maneh salat. Jadi khusyuk ieu pertama diungkapkan dina Quran, alladzina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim. Ieu pengertian khusyuk, konsep khusyuk secara umum. Jadi ketika seseorang itu yakin bahwa nanti akan dipertemukan dengan Allah, ketika nanti akan dipertemukan dengan pengadilan Allah, orang itu akan berlaku lain. Ketika akan ningali aya duit anu ngagoler pun tek wani-wani nyokot heula bahwa perbuatan ieu engke bakal dibawa dina pertemuan di hadapan Allah. Ketika ningali duit anu loba ieu diambil tah henteu eueuh ieu batur, jadi mikir dua kali bahwa perbuatan ieu nanti bakal dipertemukan dina pengadilan Allah. Ya, ketika berlaku apapun yakin ya dunnuna annahum mulaqu rabbihim. Itu konsep khusyuk anu secara umum. Maka hal itu mesti di antara kepala, di antara hulu mesti aya beda-beda. Maka khusyuk itu lain hiji tuntut, lain hiji perintah, tapi ini yang menjadikan satu perintah, penekan perintah itu pada melakukan janji kamu di hadapan Allah. Maka ayat dina hiji riwayat di masa tabiin, ya salat itu khusyuk. Ari sarage salat ingat kana unta, karage Allahu Akbar ingat dong reuk. Ketika sujud sekarapak renjang, padahal eta dihusu-husukeun, malah dihusu-husukeun. Akhirna manehna ieu ngadu ka Gusti Allah. Sebab teu bisa husu ieu pikir mana nih masalah. Masalah ieu mesti diadukeun ka Allah, ngadu ka Gusti Allah. Gusti, lamun kaula ieu geus berusaha pikeun husu Gusti. Tapi kaula ieu teu bisa husu. Seandainya kaula ieu teu bisa husu, ingat kana naon-naon ku godaan setan, maka setan Gusti anu seneng. Seandainya kaula ieu salat ieu bisa husu, maka anu seneng kekasihmu Kanjeng Nabi Muhammad. Ayeuna mah geus serah bae ka anjeun Gusti. Kaula erek lamun kaula teu husu mungkin setan anu keprok. Gusti kan kekasih anjeun Gusti Kanjeng Nabi anu menangis. Jika kaula ieu husu, maka setan anu ceurik, tapi kekasihmu Kanjeng Nabi Muhammad anu tersenyum. Terserah anjeun Gusti, ek husu erek henteu kaula geus nu penting kaula geus usaha. Tapi pada akhirna Gusti Allah lain nilaina dina etana. Dina tingkahna getol tah henteuna, rajin ngarasa penting tah henteuna, dina ngalaksanakeun parentahan. Maka ungkapan dina ieu alat pa'aupu bil wa bi ahdillahi aupu, Allah memerintahkan memenuhi satu perintah atau satu perjanjian dengan Allah itu dari apa yang kita bersegeranya, apa yang kita lakukan, dari perbuatan. Adapun selanjutnya khusyuk dan seperti dina salat, ieu perkara anu kadua. Lakukan heula ulah nuntut ulah ieu khusyukna. Sebab kieu ketika orang mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, orang geus nyatakeun bahwa diri ieu sebagai orang Islam, artinya pada diri orang ieu geus tertanam sifat pasrah ka Allah, sifat narima kana aturan Allah, sifat pasrah, sikap pasrah, sifat
dan sikap nerima itu adalah suatu bentuk perjanjian orang jeung Gusti Allah. Maka dina doa anu senantiasa diajarkeun ku Gusti Kanjeng Nabi dina salat ieu yaitu suatu komitmen, suatu pernyataan, inna sholati wa nusuki wa mahyaya lillahi rabbil alamin. Jadi ungkapan lillahi rabbil alamin tentang sholat dan nusuk kita itu yaitu satu komitmen untuk melakukan ahdillah, untuk memenuhi perjanjian orang dengan Gusti Allah. Zalikum wassakum bihi la'allakum tadzakkarun. Itulah hal-hal yang diwasiatkan oleh Allah. Kata wasok di sini lain arti wasiat, tapi diartikan ulama-ulama tafsirnya sepakat ngartikeun aku amaro, perintah. Itulah hal-hal yang diperintahkan oleh Allah, dan harapan Allah itu la'allakum tadzakkarun. Kamu itu selalu berpikir, kamu itu selalu menggunakan akal sehatmu, kamu itu berpikir dengan logis agama, dan kamu itu harus selalu mengambil pelajaran pada setiap apa saja yang Allah perintahkan kepada hambanya. Wallahu a'lam bishawab. Farihina bima atahumullahu min fadli subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la taj'alna fitnatan lil qaumil zalimin wa najjina minal qaumil kafirin. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru faghfir lana Rabbana innaka antal azizul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala